Abah manikot bararetah. Naon tatah raribut nanyakeun tatah nah. Henteu nanyakeun tatah. Ieu mani bararetah, mani araradem, ararayem. Oh nu rek nginyeum antep we nu rek nginyeum. Eueuh nu nginyeum tatah. Ieu teh mani bararetah, aya sawah, aya kebon. Oh raribut atuh jeung nelepon paingan maneh kowe telepon lagi. Naon cenah make jeung raribut nginyeum tatah daya raribut cenah raribut. Ya, eueuh anu nginyeum tatah rek nelepon eueuh. Ieu teh mani bararetah. Araradem ararayem, aya sawah, aya kebon nih reang. Sora bancet. Oh kudu kagencet. Kagencet kumaha make rebut kagencet. Oh jadi nginyeum tatah teh cenah nya rek ngomekeun nu kagencet. Antep kolot madak kuat ieu kagencet mah ku lingis ku naon tong kudu we make ku tatah cenah nya. Mun ceuk urang mah make jeung ribut nginyeum tatah. Abah si tata dige eueuh anu nelepon ek nginyeum tatah. Iya, urang teh ngarareuna araradem. Ai ngarepan sawah, ngarepan kebon. Heuh masing nelepon oge dae se atuh. Jara rawuh atuh kumaha jang nanaon cenah nya atuh aing mah nginyeum tatah. Eueuh nu nginyeum tatah si tata dige ieu teh. Urang teh bararetah ngarepan sawah, ngarepan kebon. Ieu mani reang sada bancet. Kagencet we. Antep we lah kolot ieu meureunan ieu. Kuat meureunan nu kagencet mah kudu ku tatah ieu meureunan nyelapna panto teh anu kudu ku tatah kitu teh. Ieu lain anu nginyeum tatah, ieu teh ngarareuna di sawah, ngarepan kebon, sadareang bancet jeung koak. Oh budak. Oh nu kagencetna teh budak cenah nya. Atuh euy ari kitu mah bahaya budak mah heuh meureun kudu ku tatahnya cik adegan urang telepon atuh eta na. La ilaha illallah. Ampun teuing anu eta teh saha cenah ieu teh atuh cenah nya make jeung ieu nya. Urang ieu saha cenah bieu teh? Ya, lain aya anu nelepon nginyeum tatah, urang teh betah di dieu teh adem ayem. Wow, nu rek nginyeum tatah kan urang telepon atuh dina peti bejakeun dina peti ai butuh tatah mah. Mana ieu teh nomerna? Mana nomerna ieu teh anu nelepon teh mana? La ilaha illallah. Cik sok. Ye, eueuh nu nelepon eueuh. Ieu teh urang teh betah di dieu teh. Oh, kadeukeun nginyeum betah tatah. mani adem ayem ngarepan sawah, ngarepan kebon. Urang telepon karunya budak nu kagencet mah atuh da ripuh. Cik mana ieu teh nomerna? Mana ieu nomerna? Mana? Yuh, dengekeun eueuh nu nelepon. Urang teh di dieu teh betah ngarepan sawah, ngarepan kebon. Mani reang sada bancet. Kagencet masing budaknya kagencet budak. Tadi kan urang telepon. Ai maneh kumaha? Ieu teh mana nomerna ieu? Nomerna mana nu nelepon tadi? Ya, eueuh nu nelepon minjem tatah. Mana? Eueuh. Urang teh didengar di dieu teh betah. Araradem ararayem tuh, ngarepan sawah, ngarepan kebon. Nelepon dia rek dibejakeun dina peti di imah teh si tatah teh. Kitu tah. Dengekeun raing sada kuak. Aing makalah budak-budak we maneh teh kumaha eta teh. Kadeukeun urang telepon. Astagfirullahaladzim. Mana nomerna ieu? Mana nomorna anu eta anu nelepon tadi? Anu rek ya, ti tata dige. Nu nelepon. Aing teh di dieu teh betah. Araradem ararayem. Nu nelepon nginyeum tatah ti tata dige. Aing teh di dieu teh betah. Mana nomerna urang bejakeun di ditu dina jero peti, si tatah teh. Ayana. Adim, aing mah ijeng nu donge. Mana nomerna? Eueuh nu nelepon. Ti tata dige. Nu nginyeum tatah. Abang jeng nu bonge. Kajeun we. Aing mung ditulungan mah